lain rek teler kumahanya mes-mes gula beak amurnya ulu-ulu beak pokona mah kitu eta kacidanya omo jeung bari pamajikan ngawak-wak mah rawing ceulit eta panas jangar ieu mah awewe di mana-mana ge awewe bengkok. Gula bea, mes-mes. Kopi bea, mes-mes. Ukur salea, mes-mes. Odol bea, mes-mes. Sabun bea, mes-mes. Sagala bea. Tagihan runta, tagihan rona. Kupa RT temenang diengkeng-keng. Liyeun mes-mes. Minyak bea, mes-mes. Beas bea, mes-mes. Majikan ngawak-wak kiri mes-mes. Sirah jangan mes-mes. Ayang ngadadak benghar kuku iringan yang menang kode tidukun kahot di lemur juri kuris anak si patang nomor kalaut yang harapan hirup bekip papaliut awak gendut esinangan ukur hitut. Benar hari awak membetekok kayak ngana Cina bekok. Gula bea, kopi bea, ukur salea, odol bea, sabun bea, sagala bea. Tagihan runta, tagihan rona. Kupa RT temenang diengkeng-keng. Diun mes-mes. Minyak bea, mes-mes. Beas bea, mes-mes. Pamajikan ngawak-wak mes-mes. Panas kiri mes-mes. Sirah jangar mes-mes. Ayang ngadadak benghar kukurilingan yang menang kode tidukun kahot di lemur jurik kuris anas dipasang nomor kalau yang harapan hirup leki pabaliu awak gendut esinangan ukur hitut pokok we unggulena gara-gara buntut gara-gara buntut sukun gelo sama sukun we gara-gara buntut gara-gara buntut kita dukun aja can pernah menang sama rumur.